Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Awaluha yaumul Jum'ah. Pertama poe Jum'ah pilihan Allah, lebetak disebut sayyidul ayyam. Kepala poe adalah poe Jum'ah. Kesurang poe Jum'ah mah wayahna tukang usaha lurak lirik lah kaburutan teu Jum'ah. Nu bagus sebab libur geus poe Jumat ulah usah. Kauntungan dunia sabara duit tapi Jumat, tapi kauntungan akhirat mun diuk di masjid beuh jadi ngegoloncong ka sorga coba. Di dunia paling hebat melimio lah kauntungan poe Jumat, tapi cicing di masjid di jam 8 datang ka Jumat, waduh eta ngemplong lawang-lawang sorga. Mun urang lamun urang dideuleukeun mah mata hate urang tadinya moal daek, urang usaha moal daek. Moal daek. Lamun urang sibuk di ladang poe Jumat mah liburkeun deuleu ku urang ka utamaan jeung kaagungan poe Jumat. Ieu nomor kahiji lantaran di poe Jumat mah fiha sa'atun la yuafiquha 'abdun muslimun yas'alullaha ta'ala. Di jero poe Jumat aya hiji jam anu tepati-pati ngakuran seseorang kana jam eta, mun menta dina jam eta sae'an naon bae min amri dunya wal akhirah, baik urusan dunia maupun urusan akhirat, illa a'tahu iyau, kecuali Allah mere. Adak pa Jumat mah persiapkeun mimiti pa Jumat mah maca surat Kahfi tilu balik. Pada subuh teh surat Kahfi, alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahilladzi anzal ala 'abdihil kitab wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyimal terus eta nangis tilu balik beres eta Yasin tilu balik pa Jumat tapagawean pa Jumat beres eta maca tabarok sabalik terus waqiah sabalik ar-rahman sabalik kabelah dituna engke maca ti amma yatasaalun datang ka kul a'udzu birabbinnas. Ulah disangka upagawean pa Jumat teh ngan ngarokok. Bloon amat sih. Kok geus kolot batah pagawean pa Jumat. Hese kepentingan-kepentingan nu kira-kira bangsa teu pati penting mah disieuhkeun bae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam naon sia? Iya Bang, yuh. Anu kela ke ku batas Jumat bae. Emang gue naon, abah kersibuk ya kuari. Naon, iya acara TV bagus jasa. Oh. Insyaallah, acara tata tadi. Terus orang berangkat ke masjid, siap ke sholat tahiyatul masjid. Sholat sunat tahiyatul masjid, rakaatain Allahu Akbar. Beres, duha 8 rakaat. Mantas duha sholat tasbih 4 rakaat. Beres diuk dawaitu anna atakifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala, langsung maca sholawat 100 balik dur aja. Eta mantep jasa takus gitu teh nikmat ngadenyekeun mah aya ngalaksanakeun boro-boro. Atuh teu kitu geus setengah-setengah kitu, henteu kos kitu jasa geus saparapat-saparapat kos kitu. Ulah ieu mah ngalawu ka mana mah ah tigaleun ieu sana emang jam 12 kurang 5 aduh kaberangan ieu bapa ieu geus dijalankeun. Allahu akbar Allahu akbar alhamdulillah sajana kaburu kana tolol teh sakit alhamdulillah matur geus maca shalawat sabaraha geus maca Quran sabaraha. Kauntungan nyana di pasar sabara duit tetep poe Jumat teh dibandingkeun jeung nu diuk bae sorga nu jelas-jelas. Ya Allah, Jumat teh kula mah palingan doa. Cing hararade moal kebel urang hirup di dunya, mumpung urang kapanggih jeung poe Jumat.